Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta Abi Faradila Febriana ti 12 IPS 3. Abi bade mintonkeun monolog Sunda anu judulna Ngeunteung karya Tedi Muhtadin. Wilujeng nyaksening. Geus punceungis deui geuning tanda cinta teh. Tanda cinta anu teu bisa diluhur teh. Jerawat mani beureum kieu. Pencet gitunya sieun peurih antep poe asa ngagokan deh tapi keke asa jadi nyeri keun urang ingkeun nepi ka asakna jiga cinta kuring anu ayeuna keur ngacambah kaluar tina kulumudna mudak cahaya anu sumorot ti soca anjeunna Kang mah enya bener jadi panyari geuning panyari kana beungeut kuring anu cik batur mah ka indung sor bapa mah irung jeung halis kuring teh nyeples pisan pangambung sareng kening mama ari gado ngalaka nini kuring naon deui nu jiga mama teh nya enya biwir jeung buuk jiga kembar cenah kuring jeung mama teh tah palebah awak ngalaka bapa malah lebah lempang mah cekih pisan pada ngagareblay saur Mang Omin kuring teh fotokopian bapa ari bapa nyeti saha deui ari lain fotokopian ti bapana deui emahnya ni aki kuring cenah eta oge da kuring mah teu kungsi tepang anjeunna kabujengantunkeun mugi ditampi iman Islamna diasih ku Gusti Nu Maha Suci. Eta saha nu kaluar tina kalangkang beungeut kuring walah beuki ngalobaan ambuing kamari ayeuna mah enya dina diri kuring teh aya mama aya bapa aya aki aya enin aya uyut aya bao aya karuhun enya aya walungan cinta nu ngembat panjang pisan ngaliwatan abad-abad kahirupan eta walungan teh ngocor ti nama Adam jeung Ibu Hawa tenis ka karuhun ka nini aki ka indung bapa terus ngamuara dina diri kuring enya ya cinta aranjeun dina diri kuring teh enya mohon insyaallah kanyaah kadeudeuk aranjeun baris dipiara ku kuring walungan cinta aranjeun anu ngamuara dina diri kuring moal dikotoran moal digegeuleuh mugi Gusti nyaping ngajaring teh diri abdi ayeuna mah hate kuring teh mejehna bunga cinta mekar dina dada bareng jeung jerawat anu melentung dina pipi beugera ngakandakah terus kembang terus buahan kala walungan cinta anu ngamuara dina diri kuring keun sina ngalamar terus ke anaki buyut bao terus nepi ka turunan pangjauhna pancen kuring bajoang sakuat tanaga sangkan eta kasucian wahangan cinta teh ngelamar nepi ka Sumatera rahmat pangeran insyaallah ku jerawat beuki asa ku hate beuki nyanyautan akang ari ayeuna di mana